Akang luar biasa pisan Akang. Mohon sok sanaos ieu pamegat tapi kan mau angguan istri teh totalitas dina pelaku seni. Mohon. Capek ah. Kudu coba. Mohon capek bisa. Semangat pisan atuh da. Luar biasa. Jadi wirakma wiraga wirasa teh rasa sesat ieu mah nya. Katingal pisan ambo. Semimana teh mohon. Capek yang tante capek atunya, aduh luar biasa. Iya tante senar pelaku seni bu, iya teh bapak sadayananya, iya kamu amu bae ieu melatina, awis ieu teh melati teh di kieu-kieu, aduh di aul-aul, di aul-aul, ah saya sanca, airnya cair eta, bilina iya awat atas ausen, capek, tarik napas lah. Hebat luar biasa, iya wanya, sekali ini keberakan penonton kamu Wangsa Diva. Mudah-mudahan seernya murangkali Purwakarta anu sapros kieu langkung ti kieu aya sareng mah seueur urang guar tina panggung seni wisata kulinernya.